Parenta kieu nih. Tok daripada bete mah abi cerean lah. Lebarnya teh mah. Hayu mah. Tok. Abi cerean wae. Heeh, sok abi cerean naonna. Nama-nama randa sok kan. Cek. Tak aja nama becean. Bae. Masalah daripada bete teuing. Sok atuh mah. Kawitan. Masih sumber itu. Seret larok. Nama-nama hewan. Itu enggak doi? Ada itu. Mana? Itu punten mah. I E A A B C D E F G H I J. Jabrai. Jabrai. Jerapah. Jagong. Jangkrik. Jebra. Jepang. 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 Jentik nyamuk. Jentik nyamuk man. Aduh, kamar kaat. Eh, bener tadi sebuah teing. Loba ngunah teing lauk nak. Asli ini capek. Belum lauk dituluh dia ini. Bejana, ayah budak anyar. Kamana sih tetemung-temung duit? Nanya ke budak anyar. Dulu, nalain siapa ya? Sana situ, mang. Apanan suara kangge mulai nenggal teh betah tong di galakan teing gitu pada setiap pun ini galakan deh dai mangan saur korek ngalatih mental nah we sugan we mental nanti timbul kuat gitu jadi engke di mana mana manehna terjun ke masyarakat geus jadi ulama geus jadi ustad di lembutna moal epes meet moal disuntak ke masyarakat kuningnya moal babarian gitu hari geus kuat diuji di dieu. Udah kanyar lain, kadi. Nggak mana, Mang? Diup. Udah kanyar teh, lain mana teh? Mana? Pahmi, Mang. Pahmi? Nggak sesuai mulai aja nama, kurang ganti ngaran mana, Mang? Baik, teh? Nggak semerti mulai aja nama, ngaran mana, Cunung. Benar. Benar. Pas, Cunung. Pas, Cunung. Jainan Cunung. Cunung, Mas Jainan. Urang ngalani ka maneh jadi cunung teh supaya maneh babari akrab jeung barudak. Ari geus akrab jeung barudak mah betah di dieu. Tah di mana-mana geus betah urang teh babari nya ilmu teh. Babari beteng geus betah mah babari nya ilmu di dieu teh. Tah pokona mah ti mulai ayeuna maneh sing betah ngaji di dieu. Kitu we lah ayeuna sing betah pokona mah. Baling deui nama ka kamar ka itu. Heuh jug mangkat. Meunang mah, Dek. Heuh jug ini teh. Thank you.